Jannah sahaya ma'amun tunjuk timbang menempuh jalan dan dalam tujuan ini, maka Allah balik di surga, perjalanan menuju surga. Salah sahiji anu paling berat anu halangan jelema pinayangan ilmu termasuk halangan dina ngalaksanakeun atau praktek ilmu tersebut, yaitu disebut hamdul manusia. Berat untuk orang sulama masa baik atau naon dina neangan rezeki. Itu kita kudu ngaluarkeun jak tenaga, ngaluarkeun waktu loba. Jadi kesempatan pikeun ilmu termasuk waktu jeung kesempatan pikeun praktekkeun segala tersebut bisa selesai. Maka ketika jelema tersebut memulai niat dengan ilmu semata-mata karena sadar dia dengan ilmu dari dikasih Allah walaupun wajib termasuk meyakini bahwa ketika orang mengenal ilmu itu lain yang Allah ketika orang pun maka disambut kepada Allah tersebut dengan sukacita lantaran adalah salah satu perintah Allah yang ada itu hanya sebatas sekedar membuktikan betul-betul Allah punya akal. Maka kalau menjalankan arti tersebut kemudian menerima kewajibannya ilmu, maka Allah beban hidup anu mata halangan karena ibadah akan dikurangi sedikit-sedikit. Kemudian kesempatan untuk terbalik terdosa dikurangi sedikit-sedikit. Akhirnya dipermudah ke dalam kasurga itu bilang lagi. Jadi kasih garuh final oleh penjelaman kepada bahasa air berhaya, maka semakin berat yang harus hidup kurang-kurang. Jadi berat di dia lain hatinya berat susah. Jadi berat hesek awak di bawah bener. Jadi kesempatan yang bener hanya ibadah hesek berat. Lain berat itu alat apa kalau kembali usaha nanti tapi karena awalnya karena benar semakin berat semakin mesej. Jadi bila mampu itu proses pengertian tentang hadis tadi sahwa jalma anu neangan ilmu karena Allah maka Allah janji akan dipermudah perjalanan menuju surga. Sedangkan dina agama teh kurang duit berenang kamu disebutkan Allah ka urang teh diwajib nyarek jeung kita.
Maka ketika juga mengaku karena wanita dia mengaku karena banyak disebut sampai tahamun atau ibadah sekurang ibadah menghambakan diri. Awam perlu naik perlu kembali ke salah sahih untuk menyadarkan diri kecil ala insan hinun minadari bisa orang berpikir tentang zaman, tentang waktu. Bahwa zaman anu sebut bahwa zaman Adam, bahwa zaman Nabi Nuh, terus zaman Nabi Musa, terus zaman Isa, terus zaman Muhammad, terus zaman berlalu ayat ulang. Terus jangan ayat menyebut aja. Tergambar ke dekat syarikat bakal makhluk terus sigat kiri. Boro-boro dibatur ilmu bapaknya sorangan dan pernah pikir bakal ayat gajah tua sigat kiri. Kita sebut lam yakun sayan markuro ter kakak pun aja bakal ayat dulu kurang teh bisa tiap bulan. Kami nyeret dina kalam Nabi Lisan menurut Fadil Angsad campuran kami nyeret jelmate dicampur kenana dua sperma dua jenis laki dan perempuan maka disebutkan ke bahasa mudah nama positif dan negatif. Maka terjadi dua dinasti yang dilemakai ngomongkan karakter halus dan goreng. Jadi takut itu target nanti Natal kami muji nanti berbentuk parenta panita dan panyare. Jadi Allah minta dan Allah nyare sekadar muji. Kemudian itu ku Allah tadi fasilitasi we bacaan au samian basiro sebagai tampenge dan panenyo supaya bisa menerima panita dan panenyo tersebut. Tujuanana diujikan jelema nu mana anu layak asup ka surga jeung jelema mana anu layak asup ka neraka. Itu jelema. Jadi Allah minta dari Allah bentuk Allah nyari dari Allah rugi sampai nama nah ya sahabat itu kalau yakun terserahkan beriman kubur itulah rasa itu bentuk realisasi jelema mana mulai yang asik surga mana mulai yang bakal terjadi di dunia teh sebagian jelema kubur sebagian jelema nah. Ketika Allah ada iman sebagian ahli syarah hadis anu dimaksud ku Allah salah sahih dimutir kami disebut ku Allah melalui hadis Rasul yang Allah menyatakan rahmat 100 kemudian 88 ke jadi akhirat anu rugi dibagi-bagi dunia ke ayat yang maka salah satu bentuk fisik dari rahmat tersebut ya tadi pada iman. Maka iman tersebut iman pertama. Bentuk iman pertama disebut nanti hanif.
Tawakun apa adalah bentuk aslinya fitrah asli. Maka fitrah jelema pasti bakal mengakui karena ayat Allah. Tapi ketika diruksak nafsu yang berhasilkan, maka terbentang, tertutup, tidak berkembang seperti siki atau benih naon wae anu teu narima di luar. Sebab bentuk jadi tumbuh-tumbuhan teh diperlukan masukannya, model perlu cahaya bareng poe, perlu angin, perlu cair, maka bisa tumbuhan tersebut jadi. Tapi namun pernah dari itu tadi, maka benih tersebut bakal jadi mati, tidak berkembang. Mungkin buruk, mungkin baik, begitu saja. Perumpamaan cek ahli syarah. Jadi setiap firman itu muntinat ulama ayat istilah bahasa silaman rohani. Jadi butiran iman tersebut fitrahnya firman itu pernah tersilami. Maka terus baik. Dan mudah-mudahan setiap hari ya orang teh menang eta menang silaman rohani khususnya nu ayeuna langsung kana bab targib fil muhafadzah ala sunnah asrata rakaatan min sunnati fil yaum wa lailah. Kemarin dari kajian tentang fardu ya, atau dari kajian tentang tambahan satu yang disebut nafilah. Istilahnya rupa-rupa yang sunnah kayak disebut mandu, yang disebut nafilah. Maka dia secara kurikulum nokas sunnah setelah fardu dan sholat sunnah rawatib. Dia secara kurikulumnya di Umi Habibah oke sok disebut Romlah, anaknya Abi Sufyan teh Nitoha Nabi Robiel anaknya Cek Umi Habibah sami itu Rasulullah yang dulu Rasul pernah dari Rasul Mamin abdin muslimin wa ayatihi jelma muslim yusolla lillahi ta'ala ngalaksanakeun salat berminta Allah fi kulli yaumin dina setiap harina teh sinta asrota rakaat 12 rakaat 12 rakaat tatawu'an ghairu sifat teh tatawu sok diharian sunnah lain baru ya. Dan kalimatnya tatawu'nya berarti kemampuan sebut mampu ngalaksanakeun tiap hari nanti 12 rakaat. Namun terjadi itu ila banallahu ta'ala lahu baitan fil jannah, maka Allah janji kemangnya iman terus kita jamaah di surga. Jadi tatawu'nya dina hadis sajen mah kieu bahasa teh ditambahan anu diriwayatkeun ku Imam Muslim Nasai jeung Tirmidzi disebutkeun nu mana 12 teh jadi arba'an qabla dhuhri 4 rakaat sama zuhur wa rakaatain ba'daha 2 rakaat sanesna. Warok ini pada maghrib
2 rakaat pada maghrib, 2 rakaat pada isya, dan 2 rakaat pada isya, 2 rakaat qabla salat berbudak, dan 2 rakaat sambil sholat subuh. Tadi 5 sudah disebut, pokoknya nomor 12. Dia tidak untuk imam, istilah imam Hanafi mah muakkad, sunnah yang ditekankan, yang diharuskan. 4 rakaat menaik zuhur, 2 rakaat sambil sholat, 2 rakaat pada maghrib, 2 rakaat pada isya, 2 rakaat menaik zuhur. Asal kita sebutnya. Dia hadis Imam Asy-Syafi'i. Kalimat man sabaro sahajaran anu sabar tapi lain kusotnya tak maksudnya mah memprogram. Jadi diprogram. Menulis kalimat program jadi guys disejajarkan jeung padu artinya. Disejajarkan jeung padu 12 rakaat praktek kurang lain ngapatu tapi dina ngalaksanakeun teh dina pada pentingkeunana jeung disiplinna disejajarkan jeung padu cukup sabar. Berarti habis lu tadi teh anu 12 rakaat teh eta harus berbentuk program. Lain kalau bawa aya hal anu istimewa di antara sholat anu tadi. Lam yakun Nabi sallallahu ala sayyidin min al-kabir asyadu ta'ahudan min ala rok'atai fajr. Di antara jumlah sunnah tadi, maka mual ayat anu paling diperhatikan, dipegang benar-benar, disiplin benar-benar ku Nabi, yaitu sholat sunnah qabla subuh. Ketika ayat kejadian, pokoknya itu apa? Pada perang naon, pokoknya kabulangan, nanti kan sampai perang. Balik perang, aku jalan perjalanan kilometeran, perjalanan kira-kira jam 1 putih, kalau disuruh ke sanare, ke Nabi ke sanare, kalau di perjalanan. Mudah-mudahan bisa mendorong para mulai. Nanti kabulangan sanare. Ketika Nabi disebut, salat tadi ketok lebih, Nabi kesalat kurang pindah gelombang jauh kurang lebih 500 meteran kali. Lantaran ditanyakan aja Rasul, iya mah kuburan ucir mabahuda. Jadi pertama dengan sholat di lokasi anu dianggap kuburan. Jadi setiap kali lokasi untuk dianggap suci, maka Nabi pun minta adzan, kemudian sholat qoblah subuh. Kalau misalnya orang sholat sunnah qoblah subuh, terus komat, terus sholat subuh. Saking ku pentingnya sholat qoblah subuh. Kemudian Nabi ngaringankeun deh karena sholat subuh teh. Jadi kan Siti Aisyah, ya, Siti Aisyah ningali Nabi salatnya asa sakit. Jadi dia kasih hati Rasul ya Rasulullah baca surat itu, apa pusat kelennya. Tetapi kalau tuh boleh baca surat, itu udah boleh ya ayat kafirun, babisanya boleh wallahu a'lam. Jadi sholat sunnah memang subuh masyhur dibaca nanti al-kafirun bin al-imas. Maka loba ulama
yang berpendapat goreng lamun sholat qobla subuh dililakeun. Maka hartina teh kabeh berpendapat yen sholat sunnah qobla subuh mah kudu sakedeun nu diperpanjang teh sholat subuhna. Tah urang mah hayang leuwih sakedeun kanca surat langsung Fatihah langsung gitu. Leuwih teuing. Eta nilai sholat subuh. Cek ahli hikmah. Bahasaan urang mah bahasaan urang paribasa nih urang sebutan dinas. Itu kapieulan rezekina kapieulaan ku hayang. Hayang aja jadi geus nyari. Urang jalan mah keburu dipatok hayang. Cek ahli syarah hadis mah salat sunnah qobla subuh teh ibarat neangan nomor antrian. Urang lamun ka rumah sakit padengan nomor antrian. Pangheula datang, pang nomorna saeutik meunang nomor antrian. Tah ijabahna doa jeung rezekina teh dina eta. Mun kaberangan wayana meunang ngiring ka pangkuritna. Duhur mayu hafidu ala arba'i rakaat qabla dulu sahabat jalma anu memelihara ulah ngabikeun karuksak ulah ngabikeun ka kebagian gitu. Ulah ngabikeun ka henteu sempat. Namun selalu berjamaah. Namun tidak selalu berjamaah pun pokoknya sanajan keur sorangan dewa tetap harus dilakukan. Opat rakaat memeh duhur jeung opat rakaat sageusna. Tadi awas nu tadi mah jumlah 12 rakaat. Tapi secara pribadi urang ngare opat bisa. Opat manehna, opat geusna akan dibiasakan. Haramahullahu ala nar, maka ku apa divonis orang tersebut haram asup ka neraka. Tadinya jadi diprogram. Asar di Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala rahimallahu amron akan selalu menyayangi Allah kahiji jelema salat qoblal asr arba'ah selalu salat anu asar 4 rakaat. Jadi masing-masing boga nilainya masing-masing dan nilai. Tapi kalimat yang disebut nah hadis pertama 4 rakaat menang asar. Saat asar. Kemudian Nabi Ted pernah mengomentari salah sahih ayat Quran ada dari surat As-Sajdah. Kata jalwa junubuhum anil mawqaji yadnuna rabbahum khawfan wa tama'an. Maka riwayatkeun eta Quran teh turun berkenaan dengan kejadian jelema sageus magrib teh teu barali nya cing dari masjid. Ketika geus waktu terus asup karena waktu isya. Cing dan Nabi cek keluar. Ngeraguan Nabi. Waktu tersebut di usia mereka kurban pasalat mengikir, musalam, mengajar masing-masing. Keluar di masjid karena Nabi cek keluar. Keadaan ini, ya, ya boleh ya. Baik dia di rumah tersebut kan saya mulai dulu di situ. Kemudian
Kemudian kira-kira jam 10-an kakak keluar Nabi. Minta adzan ya, maka beres. Nabi tak alusna sholat bisa wayah di sekitar. Maka lungsur ayat tadi tataja baju walaupun lungse, walaupun capek, walaupun dulu, tapi jelema-jelema tersebut melupakan tempat tidurnya. Dipohokeun tempat sarean campur jamaah. Nah, jadi dia ayat yang berkaitan dengan ayat di masalah intidor, bab intidor. Nabi mah upami tadi namanya bisa. Di antaris kalau kebiasaan Nabi karena ida sholat isya warajaah ila baiti sholat arba'ah. Nabi seringkali sholat memeh isya sholat qoblah ayatnya. Tadi teka asub ayam memeh isya tapi ayamnya pada isya nya anu 2 rakaat. Dia mah Nabi sok sholat memeh isya. Tapi dia tuh komentator rupa-rupa ayat menyebutkan sholat qobla isya, ayat lain qobla isya. Tapi dia mah sholat tambahan antara maghrib dia bisa disebut kategori sholat awabin. Tadi berapa? Dia hanya sholat awabin. Nabi teh seringkali di sholat isya teh mencekuran sundama harikum lewas ya. Salam kemudian baca wirid ala kadarna langsung kaumina di bumi. Salat di belakang. Jadi pada isya sholat nanti khusus Nabi sok di bumi ya. Ayah hal berkaitan dengan maghrib. Secara khusus umumnya memang sholat ba'da maghrib kaasub mu'akad 2 rakaat. Salah sahih sholat anu pun Nabi teu pernah ditinggalkeun. Memeh subuh jeung ba'da maghrib. Tapi Rasul nyaur kieu sallu qoblal maghrib, sallu qoblal maghrib, sallu qoblal maghrib. Sok salat memeh maghrib ke salat memeh maghrib sama. Jadi udah salat di hati 5 saat tapi terjadi hayang di riwayat itu pernah kejadian Nabi sholat memeh dengan Nabi nyarios itu silakan sholat sampai maghrib ke jamaah anu punya kesempatan dan kemampuan yang hayang dia disini ya si bangsiul. Nah itu ayat disebut asbabul wurud penyebabnya hadis tersebut. Ya. Jadi loba jelema maghrib teh arasupna teh maneh adan. Maneh adan geus sabaraha sih? Nah, eta mah geus aneh langsung we salat tahiyatul masjid. Tapi sanes adan teh tinggal liwat teu pupuk karep. Terus ada tim lali untuk buku, nama orang. Nabi tak akan keluar di bumi nanti. Jadi tim lali untuk buku, nama dari. Ayo Nabi nyarios itu. Ekwer salat man. Ya. Akhirnya, eta teh berlakunya ke zaman tadi. Kemudian isu pagetona ada sebut. Ayah di rumah penasaran, saking di rumah berambisi yang ibarat penasaran. Nanyakin ya Rasulullah, asolah qoblal maghrib, ayah dulu sholat qoblal maghrib teh, gitu. Ama anak Falaisa, tak boleh pada pernah gitu. Tapi Rasul nyebutkan kia,
inna bainal adzane sholatu, setiap antara adzan dan qomat itu waktu salat. Jadi setiap film teh pokoknya adzan salat gitu we ya. Tapi teu dipastikan salat made kumaha. Jadi loba eta mah ahli fikih cuk sawari itu penting Pak antara adzan sebelum waktu qomat pakai ku salat eta leuwih kesimpulan gitu. Maka diulangi apa Jumat termasuk itu ke Jumat geus ada 3 kali 2 kalinya tambah 3 qomat. Sok salat geus salah dan ya hadis tadi. Walaupun teu disebutkeun salat terserah mah salat. Disebutkan qobla memang betul qobla dalamnya. Disebutkan lain memang lain dah contohnya itu kurang lebih begitu. Jadi sholat qobla maghrib itu disebutkan qobla maghrib atau lain. Tapi kesimpulan ahli fikih mah yang disebutkan qobla maghrib itu salah ada memang gitu parentahna. Yang disebutkan sholat sunah biasa itu salah lantaran lebih itu disebutkan sholat dah aja satu aja tak pernah alasankan sunah qobla maghrib. Kan nilai-nilai khusus disebut nanti sholat rawatib ya. Dina terjemah kalimat aslina bahasanya disebut nanti tatawu. Hari tatawu teh ya hukum sunnah ya tapi laksana tatawu teh mampu jeung sempat ya. Jadi orang nggak mampu jeung sempat aya waktuna aya mampuna. Berarti dia teh aya hak berkatnya. Bisa wae urang asup masjid aya urang sempat. Sok aja nya ye punten. Antara adzan jeung qomat teh ya dikiaskeun karena semua. Maka di antaranya rata-rata diterangkeun yen antara adzan jeung qomat turunkeun zaman Rasul kurang lebih khomsina ayatan. Namun maca 50 ayat itu. Tapi kan ayat kurang mana? Tapi kabeh ahli hadis sebutkeun 50 ayat surat Al-Baqarah. Berarti seberapa menit tahu maca? Yang 50 ayat surat Al-Baqarah berapa menit? Mual jauh pasti berkisar antara 10 sampai 15 menit. Jarak antara qomat dan adzan. Jadi lamun urang asup ka masjid, lamun kira-kira geus dilatih mah tong salat sunat. Ngaganggu batu geus asal kadawan dermi salat sunat. Saya teh tatawu nya sempat teu mampu teu. Sama berartinya aya ujian. Sejauh mana urang program urangnya disiplin tentang sunat. Maka sakit ulang, berikan gelas sama ngatas tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upami tina asli sholatnya. Jadi sholatnya aslina teh dua pendapat. Cek saware sholatnya aslina 2 rakaat. Ya. Tapi cek saware aslina sholatnya 1 rakaat. Ya, gitu. Jadi simpulkan we aslina sholat semua sholat 2 rakaat. Kecuali salat khusus ya tawitir aslina salat. Eta aslina di zaman baheula kene, zaman Adam kene salatnya 2 rakaat. Sameme turun meunang wahyu. Sameme Nabi Mi'raj keduanya salat 2 rakaat. Terus kalau gitu Nabi oke sering kali salat nanti 2 rakaat. Sering kali 2 rakaat. Tapi ketika sebut yang mau disebut namanya jika waktunya rada kurang laluasa biasanya waktunya kurang laluasa maka sok dijieun 4 rakaat
Ya, sabab lamun 2 rakaat berarti jumlah waktu nambahan. Di antara kan ayat tahiyat. Namun 4 rakaat mah ayat tahiyat sakali tahiyat. Jadi sok ayat sering kali. Salah sawios dohilapnya kan lain anak Abu Jahal, tapi sarwa karena itu dengan Abu Jahal ditaros hari sholat rawatib alus 4 rakaat atau alus 2 rakaat, maka cerita kerkuring alus 4 rakaat ke kerkuring nanti yang mana ada kuring dan kuring baru masa memberi salam sa Korea dengan itu berarti berenang ini saya salam ke Korea beri nama dua dari kuring mau 4 rakaat ke disiplin obat langsung 4 rakaat ke salam nanti kumaha berat tanya enggak ya pun tanya dengan tadi kan katanya jangan ngauskeun hadis saja mah anu ngamah perjalanan karena maksudnya ilmu maka menggampangkan kalau berjalan samarga nah seperti ini itu kan maksudnya tanya ilmu kan itu nah saya teh sok upami we deui teh hari dulu teh sok hilap deui gitu tah naon tadi teh anu bisa harus bajingan teh gitu pikiran naon saya teh sok seueur hilap deui saya teh maksudnya ilmu teh tapi disebutnya teh nyiarna we wungkul itu santiasana salah seorang sahabat datang ke kanjeng Nabi ya Rasulullah mengabdi ke aya di ajeun mun urang mah asanyaan dan jelema teh asanyaan jadi hamba Allah teh meunang mun tentang mun sejuk katingali jalan hirup teh kudu kumaha sampai beurang setiap hari ketika balik teh ka imam belum pemajikan, beda rupa, belum anak, beda adat, pohon. Ditambah, di imam terus diasungkan ke kuring dan di kaburan lagi. Diasungkan ke kuring dan di anak pemajikan, di kaburan. Cek Rasul dari lamun maneh, iman maneh, keayaan maneh, sarua jeung pahareup-hareup jeung kuring. Ya, meureun mun urang mah antara ayeuna terjadi jeung teringat. Kesarwa, mun iman maneh sarua terus menerus dirobah saperti ayeuna ke majelis kuring. Malaikat bakal turun sasalaman nyium kana leungeun maneh. Jadi ngagambarkeun yen hadis nyaritakeun yen urang teh iman moal pernah stabil. Jadi selalu berubah-ubah naik turun ya. Jadi berenang hartina kudu geuning bae sih elingan teh begitu. Kedua, saur ahli hakikat disebutkan. Al ilmu minallah, laisa minanas. Ilmu teh datang di Allah, lain di jelema. Itu, ya. Kita ceritaan salah seorang ahli. Misalnya gitu, tafsirkan ke Imam Mudoin, sebab itu. Ulah boga pikiran tekniangan ilmu keajengan. Ulah. Tapi kuluniangan ilmu teh melalui ana kanzun wa mittaquhu ashab wa ma bada wa man bada. Saur Nabi kuring teh gudangna. Senang yang membuka kunci para sahabat kuring dan orang-orang yang mengikuti sahabat. Ya. Jadi maksudnya ilmu teh gudangna aya di kuring.
tapi pikeun membuka ilmu tersebut kuncina jadi sahabat jeung sahawae jelema anu mengikuti para sahabat. Berarti kurang lebih ajengan ayeuna teh hanya membukakan pintu. Silakan masing-masing asup, silakan masing-masing ngambil. Maka Allah yang memberi langsung. Terus kita jelaskan deui nu dimaksud ilmu di Allah teh nu tadi teh pahamna apalna ngartina sama ti Allah. Allah memberi, memang orang wajib mencari. Bahwa perintah wajib apa? Bahwa perintah memang betul, tapi orang memang diperintahkan dengan ilmu. Ketika orang apa, paham eta teh pemberian Allah. Sebab itu, maka kurang lah keriwatan kunawi ban Robi, Zidni, Ilma, Warazubni, Fahma. Eta geus nggambarkeun yen rezeki ilmu teh ti Allah, jeung paham oge dibere ti Allah. Tapi napa wae? Sepakat sakabeh para ulama secara umum anu membuat pokokna ilmu teh ainun dunya. Secara umum mata pokok teh naon wae lah pawesi dunya. Mata pokok kana ilmu. Secara khusus anu mata pokok kana ilmu auratul mar'ah, orang awewe. Mata kayaknya ada kabar lain lah kabarmu mata pantas berodo asuh. Tapi kan Imam Syafi'i mah lamun kaluar ti rumina tutupan. Poe iki saking kusieun-kusieunna pokok ilmu. Awal-awal. Dapat. Walana luan nahu bisa diati wal hasanah. Insya Allah kami pasti lu tadi kan bila nanti akan diuji salah satu ujian nanti nyata ayah kita nyari kita nyari. Kemudian dina pamita jeung panyaring Allah aya bagian anu urang yang harus aya oge bagian anu urang yang goreng. Jadi secara umum ujian ti Allah semua ujian, tapi aya nu urang dianggap goreng, urang dianggap goreng. Aya oge ujian anu urang dianggap halus. Maka disebut asa antuhibu sayan bahwa salwakum wa asa antakom sayan bahwa khairun lakum. Loba perkara hukumane kebanyakan dianggap dikasar kumane pada goreng. Loba oge perkara itu tambung jika izin tereset pada enak halus. Tah dina bentuk perintah Allah. Salah ini persepsi ulang dalam segi ibadah. Ya. Secara umum, orang terpati menganggap haus karena ibadah wajib. Lantaran tak ayam kamita. Tapi lamun ibadah sunnah dianggap haus. Maka dia masuk kabanta. Ya. Bahkan sunnah anu jauh pisan, anu sunnah ngajauh dia akan halus pisan. Anu jauh pisan sunnah ngajauh. Hanya bersifat sekali-kali. Contohnya tahajud
Tak batin kurang menganggap itu paling baik. Maka rata-rata tahajud dipentingkan tapi penting. Saya kesalahan. Kesalahan ada kayak gitu. Jadi orang bisa menganggap lupa lu dianggap boleh mas. Bedanya diterangkan sholat wajib gede pisan pahalana. Sunnah mah sareng. Itu sebenarnya. Tapi bisa kau kurang mah berperomanana karena praktek kurang ngalembur mah dibayar mahal. Tapi mangga. Ya mangga pada naraskeun teh antara panyarek di Gusti Allah kena perbandingan teh seimbang 50% 50%. Soalnya pada kenyataan praktek di rumah lah punya ngadedik barudak kan kadang orangnya sok praktek itu marentah jeung nyarek. Barudak kadang kieu mama loba teh nyarekna gitu ta ulah itu ulah ieu gitu ta. Dalam program Gusti Allah kumaha panggilan panyarekna kumaha berimbang bener. Belum ngitung heula paling ada begitu aja. Panitah Allah saeuti, panyarek Allah saeuti. Ya. Saeuti. Lamun diasalkeun asal dasar panitah. Ya ada muskun anta wajaukal jannah. Kita kan mari tahu. Adam jeung memajikan maneh cicing di surga. Kita wala taqroba hadhihi syajarah. Maneh dua atong hadeutan ieu tanggal kayu. Tah, eta cek ahli garang gampang. Sabenerna parentah Allah jeung panyarek teh seimbang. Seimbangnya ngan bisa disampaikan dengan terinci jadi asal loba. Lantaran jenis-jenisnya gitu. Ya. Maka berdasarkan salah seorang jelema hideung, jelema padeureun Al-Baidillah datang ke masjid, tanya, mana Muhammad, ya, baru kurang sopan, kurang pendalaman. Nabi langsung itu anak. Betul saya meneteng ngaku Rasul ya, cuma itu mana percaya. Benar meneteng asa jelema syahadat bersaksi Allah dibatin Muhammad, otomatis orang tersebut jadi hamba Allah. Nabi bersaksi. Benar mana anu marentah kur wajib salat 5 waktu sekian benar. Terus naon deui ditasakan bener, kita puasa bener. Mun puasa tiap tahun, mun zakat tiap ada. Mun ibadah haji sekali saumur hidup. Allah dari Muhammad, kecuali ini stakok talak kecuali Allah bentuk tambahan. Belajar Depok ngomong Muhammad, lamun kuring sahadat we mungku sakali saumur hidup. Salat fardu, puasa, zakat, haji. Kuring akan berusaha moal terlibat haram. Jadi selalu berusaha untuk selalu halal. Kasurga moal. Cek Nabi, na'am, dogen dijamin mana asup-asup. Wal boy hina kumalamun sadaya itu. Istilahnya abdi lah sadaya terserah mana. Baik hakan sakadar beuki mah hakan asal pulang hakan. Baik pigawe terserah mana asal halal terserah. Hanya itu. Oh dari bisa gitu. Ngaleos. Berarti sadaya. Coba lamun
dibandingkeun jeung waktu ayeuna sabaraha menit salatna dibandingkeun jeung heureung jeung kulit jeung dahar jeung sare saeutik sebenarnya dina sisi parintah anu berlaku mah tauhid hate mun hate pate kadang mah kurang mah 24 jam kemudian berubah harus tetap ya harus yakin urang teh tetap tauhid sekalipun urang mah teu aktif Pak urang masuk cicing pokok segala rupa teh asal lagi Islam teh pokokna cicing tidak aktif tetap sapanya tidak ada ikrar musyrik atau murtad tetap status mukmin muslim walaupun kerek walaupun bohong segala rupa tanpa ada perubahan di akidah tetap mukmin tetap muslim. Jelas ngerti? Yang kurang sok digede-gedekeun jadi biasa ubah. Maka perkara sunnah di urang dampakna nya nu katarima urang pengaruh urang. Tadi secara program disebut tadi kurikulum diterangkeun dina kitab-kitab khususnya kitab-kitab tarekat ya kitab-kitab tarekat bila mana ngaji tarekat maka rata-rata setelah fardu harus sunnah rawatib juga. Tara ujung-ujung kita tahajud, tara ujung-ujung kita duha atau ujung. Ya, iya nak orang mereka. Kita secara kurikulum. Tapi lamun ningali sejarah Nabi, maka bisa dikatakan Nabi teh pertama salat pagi sore. Seperti anu pernah didamel para nabi-nabi baheula. Jadi pagi sore teh ya eta disebut bukrotan wa asila. Pagi sore maka disebutkeun salat Nabi teh subuh jeung Isya jeung saware subuh jeung maghrib jeung saware subuh jeung asar. Tapi riwayat memang aya kabeh. Nabi teh saname hijrah. Sering kali nama salat teh subuh jeung isya. 2 rakaat. Ya, setelah itu Nabi teh diparentah deui ku Allah wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan. Nabi mah setelah wajib diparentah. Sebelum ayat sunah qobla duhur, qobla isya, Nabi teh lebih dulu diparentah tahajud itu siapa sih? Lantaran baheula kan salatnya belum terbuka di Makkah. Jadi perintah tahajud di Madinah Israel. Kita cerita ke jumlahnya maka apa yang berpendapat sarua apa 2 rakaat. Iya kan. Dan geus ka Madinah salat kemudian naik Mi'raj Mi'raj aya perintah langsung salat jadi diatur jumlahna 17 rakaat waktu 5 aya we tidak ada tambahan sebelum nanti ayat qibla ayat bada eta di antara salat.
maka keur ayeuna tetap lamun hayang ku Allah diberi peningkatan ibadah, tetap harus berdasarkan prinsip usahakeun heula qobla ba'da. Ieu pendidikan para ulama. Memang perjalanan para wali, para ulama, para sahabat itu. Tapi lamun berdasarkan kebutuhan bukannya, berdasarkan kebutuhan pasti jelema ngagelakeun tahajud. Dan memang Nabi gitu ngagelakeun tahajud terapati salat qobla ba'da mah. Dan memang can ari teh tak gampang kurang kayak gitu. Tapi secara kenyataan lamun jelema langsung getol tahajud teu perhatikeun salat rawatib biasana tara aya peningkatan. Lantaran geus teu tahajud geus teu. Biasana kitu. Ieu secara kurikulum aya masyarakat. Tapi lamun jelema sebelum lari ka sejen disiplin heula baru tadi salat qobla jeung salat ba'da. Oke, nanti begitu masuk duha, masuk witir, masuk tahajud, moal dinaleun mun tadi teh. Dan memang itu cara. Oke. Cek ahli pendidiknya, ahli utama, ahli santri. Lamun jelema setelah fardu kemudian ngahilakeun tahajud, alhamdulillah sabenerna mah cuma aya rawan disebut teh kahiji rawan tamani. Pada tamani berangan-angan saya akan mendapat hal yang baik karena merasa saya sudah tahajud. Dari antara rawan itu, tapi keikhlasannya dengan jamin akan meningkat. Ya. Tapi lamun jelema mendahulukan salat rawatib akan lebih dulu keikhlasannya di ibadah dibandingkan dengan tadi angan-angan. Bahkan terkurang jelema anu ya secara dampak pengaruhnya segala lagi lamun teu make kulit teu salah. Lamun jelema lebih dulu mengutamakan tahajud, kadituna teh sok jadi berhayal anu berharap tahajud, tapi teu pernah kaaji tentang keikhlasan ibadah. Dalam ibadah yang benar-benar orang terbentuk dina hati ikhlas, maka diusahakeun teh kudu heulakeun qobla ba'da. Jeung anu perlu diperhatikeun teh nyaeta disiplin wuduna jeung disiplin adusna. Man tatokhara walam yutahhir qalba falaisa lahu khalis. Saha jelema anu bersuci tapi teu pernah mensucikan deui hatena, maka sampai kapanpun moal pernah ikhlas. Aksaru minan nas yusolli min sulusasil laili. Loba jelema anu menyisihkan waktu dari sebagian malam pikeun salat. Loba bantu. Ya. Tapi mainan tak pernah membaca naon penyebabna maneh salat itu. Betul kan? Urang tidak pernah membaca kenapa urang salat begini. Fa'idha karena asbabuhu dunyan bahwa minal makruhin.
lamun urang daek salat beuting disebut tahajud. Penyebabna teh karena urusan dunia. Maka orang tersebut termasuk jelema anu ya Bu, punten. Da loba nu tahajud hayang ari saya. Nah, sedangkan tahajud target ngaku Allah teh asa ayat asa karobuka makoman mahmuda. Tahajud teh diharapkan lamun di dunia maneh punya martabat yang tinggi nanti di hadapan Allah. Ya, lain di hadapan jelema makoman mahmuda teh. Namun di akhiratnya surga Firdaus diharapkan. Maka kesal berdasarkan ayat eta ayat itu tadi, maka lamun jelema latar belakang sholat tahajud karena urusan dunia maka termasuk tertipu. Sedangkan perjalanan urang mencapai makoman mahmuda teh diperlukan ilmu. Biasanya mau bisa jelema naik derajat bukan gelar namun menurut ilmu namun. Jelema teh bakal punya gelar teh kalau ilmu. Sebab itu, nah mun erek tahajud mah kudu menta ilmu. Jadi kesimpulannya kieu beunang secara umum nama entok duitna ilmuna we. Jadi dia secara umum, ulah nyebutkeun hayang loba duit payu dagang. Tapi bere abi ilmu tentang dagang. Kayak otomatis nanti. Dia lamun urusannya. Jadi ilmuna itu para ahli. Jadi ulah sebab itu salah sahih kunci mendapatkan ilmu itu adalah sholat penting. Kenapa? Dan Nabi ibu hahiro sangat penting. Dan dari Mama Hiro yang penting Nabi itu. Ya, nah. Jadi maksudnya kayak gitu. Bukan? Tak itu ya. Gaya bapta. Kirang langkung meureun cek bahasana mah kieu cek bahasana. Kurang sunahnya boro-boro wajib sunah jadi 3 we. Itu cek ulama an-nafilatu aqrabu ilal ikhlas. Daek ngalaksanakeun sunnah emang merupakan jaminan bahwa fardunya itu ikhlas. Salah sahijina deui. Daek qobla, daek ba'da berarti ngajamin fardunya ikhlas. Tapi lamun tara qobla tara ba'da diragukan keikhlasan dina salat. Itu kirana gitu para ulama. Mudah-mudahan orang biasa meningkat dengan ibadah Allah. Amin. Akhirul kalam warahmatullahi wabarakatuh.